Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa atayna Musal kitaba wa ja'alnahu hudan li bani Israil alla tattakhidhu min duni wakila zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana 'abdan syakura. Shadaqallahul azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya sambutan yang akan dibawakan oleh Bapak Tarmid SPDI, kepadanya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hari ini kita akan memperingati hari Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon Bapak dan Ibu dan anak-anakku, mari kita mendengarkan tausiah dari Bapak Ustadz. Ya, mudah-mudahan dari tausiah ini mudah-mudahan menjadikan amal dan amal ibadah kita, meningkatkan iman kita, ya, meningkatkan kehusuan dalam ibadah kita, ya, terutama dalam kehidupan sehari-hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya yakni tausiah yang akan dibawakan oleh Bapak Ustadz Dik Muzakir Siddiq SPDI, kepadanya saya persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil qadir. Asyhadu an la ilaha illallah al-aliyyul kabir. Wa asyhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluhu al-bashir wan nadhir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil akhir. Amma ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulihil karim wa huwa asdaqul qailin. Nadawidi kanggo pangarsa Pak Kang Tarmid, wah Ibu Wakasek nu hadir nih waktu simkuring hoyong ngadoa sasarengan kanggo guru urang sadaya parantos antunkeun guru simkuring, guru hidup, murid-murid sadayana. Muka hiji Allah yarham Kiai Haji Irfan Hilmi, guru simkuring parantos ngantunkeun
Nu kadua, Allah yarham Ibu Ulis. Urang doakeun sadayana keluarga Darussalam. Wabil khusus nu tadi kasebat, Allah nempatkeun dina tempat anu pangmulyana munggu Allah. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Nas'alukal ijabah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dina danget ayeuna ieu mah sanes pangaosan nya. Ieu mah nyarios we sim kuring rahing bingah tiasa silaturahim dina ieu waktos. Tios ngadegnya. Mun ulah gak ieu aya ieu nya bilih ka apung-apung. Moal. Ibu Wakil Kepala Madrasah kusim kuring dihormat, walaupun hari ini cuacanya sudah agak siang, mudah-mudahan tidak mengurangi keusuhan dina acara nu ieu. Anak-anakku yang berbahagia, Bapak Ibu, para peserta PPL yang saya hormati, sebenarnya bulan Rajab ini di berbagai daerah, kalau kalian lihat itu banyak sekali kejadian, banyak sekali orang-orang yang berkumpul dalam rangka, kalau bahasa Sundana, Rajaban. Disebut Rajaban itu karena di bulan Rajab. Mungkin kalau nama bulannya Dewasari itu Dewasarian. Kalau nama bulannya Ciamis, Ciamisan. Jadi karena bulannya bulan Rajab sehingga disebut Rajaban. Pada awalnya bulan Rajab ini kenapa diperingati? Karena memang memperingati salah satu peristiwa yang bersejarah. Di dalam sejarah, catatan sejarah para ulama, bahwa Isra Mi'raj ini adalah salah satu mukjizat terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selain Al-Qur'an. Mukjizat terbesar Nabi Muhammad adalah Al-Qur'anul Karim. Nah, selain itu di bawahnya ada yang namanya peristiwa Isra Mi'raj. Nah, Isra Mi'raj ini anak-anakku adalah peristiwa luar biasa yang menjadi salah satu mukjizat terbesar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukjizat itu adalah kejadian luar biasa yang di luar kebiasaan manusia biasa. Makanya kemarin pengajian di Desa Baregbeg oleh Kiai Haji Saipul Uyun selaku Ketua MUI Kabupaten Ciamis, bahwa Isra Mi'raj itu dikatakan adalah peristiwa yang terjadi, yang bisa dipercaya bukan oleh akal tapi yang diterima dan dipercaya oleh hati. Ulanginya, bahwa peristiwa Isra Mi'raj yang terjadi di bulan Rajab, ada yang menyebut tahun 11 kenabian, 12, 13. Itu adalah kejadian luar biasa yang terjadi, yang bisa dipercaya hanya oleh orang-orang yang memiliki iman yang kuat dalam hati. Bukan dipercaya oleh akal. Sebab kalau Isra Mi'raj dipercaya oleh akal, itu yakin orang tidak akan percaya. Di dalam sejarah kebudayaan Islam disebutkan bahwa dulu ketika Nabi Muhammad selesai Isra Mi'raj, itu orang kafir di Mekah itu menuju daerah Mekah di pinggir. Itu menunggu Nabi Muhammad pulang, anak-anakku ya. Jadi Nabi Muhammad pulang itu sudah ditunggu oleh orang kafir Mekah. Ketika Nabi Muhammad bertemu dengan orang kafir, lalu orang kafir itu bertanya, Muhammad dari mana? Maaf, ini menyebut nama karena mencontohkan dulu. Muhammad dari mana? Isra Mi'raj. Tos naon Isra Mi'raj? Tiluhur. Tos naon tiluhur teh? Ah kaluhur we. Bener, teu percaya cek orang kafir teh. Coba angkat kaki kanan. Diangkat, anak-anak diangkat. Setelah diangkat kaki kanan, kata orang kafir, angkat kaki kiri. Maksudnya hayang berbarengan dengan kaki kanan. Nabi Muhammad muatiasa. Jadi ketika diangkat kaki kanan, diangkat kaki pasti ini dijatuhkan dulu. Nah, kata orang kafir, wahai orang-orang Makkah, ini bukti bahwa yang namanya Muhammad bohong, hoak,
beritana teu bener. Katanya habis Isra Mi'raj di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik ke langit ke-7, naik ke Sidratul Muntaha, bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, naik ngapung mun ayeuna mah naik kapal terbang, boro-boro hiber ngangkat sampean 2 ge sukuna teu bisaeun. Berarti berita Isra Mi'raj itu bohong besar, hai orang kafir. Kunaon bisa terjadi seperti itu? Karena orang kafir menerima Isra Mi'raj bukan dengan ini, tapi diterima dengan apa? Dengan akal. Sebab kalau akal berkata bahwa Nabi Isra Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik ke langit ke-1, ke-2, ke-3, ke-4, ke-5, ke-6, ke-7, naik ke Sidratul Muntaha, itu tidak mungkin dilakukan selama 1 hari 1 malam. Mustahil. Makanya pantas bahwa yang namanya Isra Mi'raj itu kejadian yang harus diterima dengan apa? Dengan hati yang di dalam hati itu ada iman. Nabi Muhammad diisrokan dan dimi'rajkan setelah terjadinya yang disebut tahun Amul Huzni, tahun kesedihan. Tahun ini disebut nanti selain Amul Huzni. Jadi emot ke Kang Husninya, ulah tarik ting berarti nyebutnya. Tahun kesedihan. Sabab dina eta tahun Nabi Muhammad ditinggalkan oleh istri tercinta dan paman tercinta. Saha istrina teh? Siti Khadijah. Kalau pamannya siapa? Abu Thalib. Abu Thalib. 2 orang itu anak-anakku yang dalam sejarah yang mungkin kalian sudah dengar, apakah itu di catatan buku atau dalam internet, bahwa 2 orang itu adalah orang yang selalu mensupport. Nah, ini mensupport teh. Apa namanya? Selalu mendukung Nabi Muhammad baik fisik, material maupun mental, spiritual. Baik itu lahir ataupun batin. Sampai-sampai hartanya Siti Khadijah habis dipakai oleh Nabi Muhammad untuk berjuang, berdakwah, menyiarkan agama Islam. Ketika Nabi Muhammad disiksa oleh orang-orang kafir, ketika Nabi Muhammad mau dibunuh oleh orang-orang kafir, siapa yang membela Nabi Muhammad waktu itu? Tak ada orang lain kecuali Abu Thalib. Sehingga ketika itu, ketika orang-orang yang 2 orang ini selalu membela Nabi, tiba-tiba oleh Allah diambil nyawanya melalui malaikat Jibril. Nabi Muhammad itu anak-anakku manusia biasa. Walaupun basyarun lakal basar, manusia tapi tidak seperti manusia biasa, tapi punya sifat kemanusiaan yang biasa, yaitu sifat sedih. Tidak kan sok sedihnya, lamun akhir bulan can ditransfer sedihnya gitu. Komo pamika BMT kan dibatas nyanak nantenya, itu tiasa 1 juta sebulan itu tiasa tuh gitu. Paling ge sabarahan nyanakna. Diajar perih pan gitu. Lamun misalnya bagian libur ternyata teu libur sedih. Nabi Muhammad basyarun lakal basar, dalam hatinya punya sifat kemanusiaan, sifat sedih. Ketika orang yang selalu mencintai Nabi Muhammad, Siti Khadijah dan Abu Thalib, diambil nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menghibur Nabi. Nabi Muhammad kan uju sedih dihibur. Ya saya mau sok piknik Kang Tarmit. Study tour. Eta teh ngabungahkeun supaya barungah. Sabab bisi aya nu keur sedih, bisi aya nu putus cinta, misalnya aya nu putus cinta teh di dia. Cung nu pernah putus cinta. Tuh nu digebugan sih kena pernah tanya. Cek abi mah putus cinta nyeri teh. Onte nyeri. Nyeri satu pernah berartinya. Cek abdi mah putus cinta mah teh nyerinya. Nu nyeri mah sudah putus masih cinta. Ya. Gitunya bestinya. Putus cinta itu tidak sakit kata siapa. Yang sakit itu sudah putus masih cinta. Ya. Inget gitu. Baheula we nya Kang Taramidnya. Zaman orang makan teu aya HP zaman baheula mah nya. Abdi gaduh HP teh keluar kuliah. Itu HP yang pertama saya punya mereknya Sagem. Produk Prancis kalau tidak salah. Itu yang disadanya titit itu. Itu keluar kuliah tahun 2002 itu baru punya HP. Karena dulu itu kartu
SIM cardnya saja mahal itu sampai 500.000 itu. Dulu itu satu. Aya nama mulungan tina tong sampah ge bisa ya. Kamungkun mah satu mahal. Jadi kalau misalnya bertemu seseorang yang besti-besti itu ya, itu susah, harus melayangkan surat. Malah kamungkurnya Bu Yuni nu jadi pasantren di dieu Kang Tarbir suka penak ku satpam eta teh. Sabab sok pepenak sareng siayang nya gitu. Ulah dicontoh tapi nya. Jeung teu kawas ayeuna nya. Ayeuna mah tingali dina motor dibonceng siga geus salaki jeung pamajikan, bener teu? Tong dicontoh. Padahal kawin acan kakarek budak SMP. Tapi geus siga salaki jeung pamajikan, akhirna naon? Es cendol di kalapaan guna genol bapaan. Hah, bener. Tong dicontoh. Jadi zaman dahulu itu tidak serba semudah zaman sekarang. Baheula lamanya Kang Tarbin udah susurat abdi dugi Kang Tarbin malam minggu nanya. Penak di Ibnu Bajah. Kan kamu mah di gerbangnya Kang Tarbin. Pulang teh jam 8 sorangan. Terus penak jeung biasa di paling itu tuh nya. Ulah dicontoh tapi mah dongeng seuri we gitu. Pas keluar penak, "Oh, maneh ti mana cenah?" Ah biasa we Kang, dihukum karo Kang Abu duh. Tapi deui kayeuna kenal we. Itulah kenangan di Darussalam. Yang paling saya ingat sampai sekarang itu Kang Tarmin, waktu sholat subuh, abdi kan teu sholat subuhnya teu berjamaah. Nyumputna ka mana? Naik kana tangga kalapa. Di asrama itu tuh. Si Baweh nu aya jadi asrama naon eta teh? Ya, di belakang Siti Umamah itu ada sumur, ada pohon kelapa. Itu saya naik ke atas karena waktu itu dioperasi sama pembimbing. Saya naik ke atas kelapa cuman saya naiknya cuma setengah. Ya, untuk naik langsung ke luhur, setengah cicingin aplok. Ternyata ada Kang Sumadi itu. Ya. Duka emutan kene duka ente Pak Dokter Sumadi. Itu Pak Dokter Sumadi lewat ke tangga. Kan katingalieun nya. Ari maneh cenalin ka masjid kalah naik tangga kalapa rek kalah damegan subuh. Duka emutan kene duka ente eta Kang Tarwin nya. Atau ditah turun wayana turun dihukum deui wae. Tapi alhamdulillah teu dugi ka digundul nya Kang Tarmin. Duka Kang Tarmin pernah digundul teh ya. Eta mah pengalaman zaman baheula. Jadi banyak sekali kejadian nuku urang tiasa dijantankeun hikmah angge urang sadayan. Anak-anakku yang berbahagia, widi kana rajaban. Ulangi kaluhur bahwa Isra Mi'raj itu adalah kejadian luar biasa yang hanya bisa dipercaya oleh orang-orang yang dalam hatinya punya keimanan yang luar biasa. Anak-anakku cinta kepada Allah. Santri putri cinta kepada Allah. Cinta kepada Nabi. Cinta kepada guru. Cinta kepada Tarmin. Kalau anak-anakku cinta kepada seseorang, terus misalnya yang kita cintai itu mencintai orang lain, aya naon ya? Kira-kira cemburu tuh? Sakit hati? Mending nyanyi bibir berem goreng tahu gitunya. Bujur hidung siga bujur katel. Aya lin laguna nu kitu. Atawa aya lagu nu eta teh dina TikTok teh. Jika nah gitu teh laguna eta teh. Kau bertemu aku begini. Keur serih mah kitu nya. Berlumpur tuburan keringat membasah bumi di penjara ngeunaheun teu? Bae teh ngeunaheun ngedalin artis. Sabab keur putus cinta nepi ka ceurik keur salat ge bari sujud dina sajadah. Dina amparan sajadah
Aduh, enakannya. Teruskan terus ini ya. Abdi sumujud pasrah mundut pangampura Gusti ya Allah Rabbul Izzati. Osok pernah gitu? Kira-kira lamun teu salat osok cerik. Kira-kira cerik karena diputus cinta atau cerik karena teu salat? Sebenarnya kena putus cintanya. Anak-anakku yang berbahagia, kunaon sim kuring naros kitu. Urang sadayana ayeuna rajaban teh, selain urang sadayana percaya sabab Isra Mi'raj itu adalah kejadian luar biasa nu hanya bisa dipercaya ku hate nu aya iman dina hate, urang oge sambil memupuk rasa cinta urang sadaya ka saha? Ka Allah sareng ka Rasulna. Lamun hidup misalnya tadi sok rasa cemburu sebab orang yang dicintai mencintai orang lain, apakah Allah juga cemburu? Kira-kira Allah sok timuru antara? Dina katerangan disebutkan bahwa Allah itu cemburu sama seperti manusia. Apa kecemburuan Allah? Wa ghairatullah ayyatiyal mu'min ala ma nahallahu anhu. Bahwa cemburunya Allah itu bukan cemburu seperti manusia. Cemburunya Allah ketika orang-orang mukmin mengaku iman tapi suka melakukan pekerjaan yang dilarang oleh Allah, berarti Allah waktu itu sudah cemburu kepadamu. Kalau orang sedang cemburu kan biasanya sok amek-amekannya. Kaditu rek indit da inget wae. Rek indit kadieu inget wae. Emut ka sagala rupa. Keur modal ge inget kasih dia. Segala inget sabab naon? Putus cinta, nyeri hate sehingga orang naon nu di pinggir sadaya nu nganasehatan teu percaya. Ayeuna lamun urang sadayana ngaku cinta ka Allah terus urang sadayana midua cinta ti Allah, Allah bakal timuruan ka urang. Allah bakal ngamek, Allah marah kepada kita. Kalau manusia marah masih bisa kita hindari. Coba bentena cinta ka Allah jeung cinta ka jalmi naon? Naon bentena sieun ku Allah jeung sieun ku jalmi? Apa bedanya kita takut oleh Allah dan takut oleh manusia? Bedanya kalau takut oleh Allah jangan dijauhi, tapi takut oleh manusia harus dijauhi. Jadi kalau kita mengatakan cinta dan takut kepada Allah, jangan menjauhi Allah, tapi taqarrub ke Allah, dekati Allah. Tapi lamun urang sieun ku jalmi, jauhan jalmina. Bukan hanya ketika cinta didekati terus ketika jauh dinaonkeun, ditinggalkan, tapi kepada Allah mah mau cinta, mau teu cinta, dekati. Nah, anakku yang berbahagia, Allah Subhanahu wa taala timburuan lamun urang sadayana ngalakukeun pagawean nu dilarang ku Allah. Allah ge timburuan ngambek ka saha? Ka urang. Sok ngalih heula kanu ieuh. Bisi panas da sanes asinnya. Anak-anakku yang berbahagia, widi kaluhur. Bahwasana urang sadayana ngariung dina ieu waktos teh ngabuktikeun yen urang sadaya teh cinta ka Allah jeung cinta ka Rasulullah. Tadi dina surat Ali Imran disebatkeun ayat 31. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul adzim. Dina surat Ali Imran ayat 31 disebatkeun kul in kuntum tuhibbunallah. Wahai Muhammad ucapkeun ka orang-orang nu aya di ditu.
In kuntum tuhibbunallaha, lamun maraneh cinta ka Allah, fattabi'uni, tuturkeun kuring saha? Rasulna Nabi Muhammad. Jadi ini salah satu prasyarat nu teu bisa dipisahkeun nengnya. Para santri sadayana, bahwasana lamun urang sadayana cinta ka Allah berarti harus cinta ka Rasulullah. Lamun urang sadaya cinta ka Allah berarti harus nuturkeun Rasulullah. Lamun urang nuturkeun Rasulullah, niscaya Allah yuhibbukumullah, Allah bakal mika cinta ka urang sadayana. Ulanginya. Jadi dina eta ayat saur Allah subhanahu wa ta'ala, hei Muhammad, ucapkeun ka orang-orang nu aya di ditu, ka jalma-jalma, lamun maraneh cinta ka Allah, fattabi'uni, tuturkeun kuring. Mana pantas dina Al-Qur'an disebutkeun atiullah wa atiur rasul. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul, teu tiasa dipisahkeun. Sabab di zaman ayeuna mah para santri aya jalmi nu taat ka Allah tapi mungkin taat ka Rasul. Lah eueuh dina Qur'ana teu percayaeun kana hadis nu disebut kelompok ingkarus sunnah. Jadi percayana teh kana Al-Qur'an, kana hadis mah teu percayaeun. Cek sim kuring dina pikiran bisa kitu, pikiran pan geus puguh dina Qur'an ge atiullah wa atiur Rasul, taat kepada Allah, taat kepada Rasul, teu tiasa dipisahkeun, bagaikan gula dengan manisnya, bagaikan garam dengan asinnya. Kalau gula sudah tidak ada manis berarti lain gula. Kalau garam sudah tidak ada asin berarti bukan garam. Kalau cinta kepada Allah tapi tidak cinta kepada Rasul berarti itu bukan orang yang beriman. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Lamun urang sadayana cinta ka Allah berarti kudu nuturkeun Nabi Muhammad. Sabab urang sadaya ngaku cinta ka Allah berarti ulah dipilah-pilih antara cinta ka Allah sareng cinta ka Rasulna. Sabab kapungkur pernah terjadi di zaman Khalifah Abu Bakar As-Siddiq, banyak orang-orang yang mengaku sebagai nabi, banyak orang-orang yang ingkar membayar zakat, banyak orang-orang yang mengaku bahwa saya nabi, bukan mengaku nabi palsu kade. Misalnya saur PPL, hei anak-anak kapungkur teh seueur jalmi nu ngaku nabi palsu. Salahnya yo kuring nabi palsu rek sanu percayaeun. Mengaku nabinya, mengaku nabi. Kelompok yang ingkarus sunnah teu percayaan ke Nabi Muhammad, dan Nabi Muhammad geus teu aya sehingga maranehna nu ngaku jadi nabi. Sampai zaman sekarang oge loba jalma nu ngaku bahwa saya mendapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Bahwa saya mendapat wahyu di saung anu. Nya menang wahyu di saung ngaliwat malum sampe barannya gitu. Nyumput teh mun teh salat subuh di beh ditu. Sampai sekarang banyak yang mengikuti, itu sudah terjadi di zaman Abu Bakar As-Siddiq ketika menjadi khalifah. Sampai sekarang loba nu nuturkeun ngaku sebagai nabi, ngaku mendapat wahyu, kajen hafal Quran 40 juz, wajib teu percaya. Da teu 40 juz na nya. Kajen janggotna panjang ti dieu nepi ka pamalayan, ngaku nabi palsu, ngaku nabi tong percaya. Kajen hafal ribuan hadis tapi ngaku nabi tong dipercaya. Sabab nabi yang terakhir hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita mengaku cinta kepada Rasulullah, tengoklah sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tingali kelakuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihatlah perjuangan Nabi Muhammad ketika menegakkan agama Islam, ketika menyiarkan agama Islam. Ikuti di zaman sekarang. Ayeuna hidup teh nuju diajar di Darussalam. Ieu teh generasi penerus. Kade. Pak Jokowi nu jadi presiden ayeuna itu tidak akan hidup selamanya, kade. Pak Herdiat yang jadi Bupati Ciamis moal hidup selamanya. Pak RT nu aya di Dewasari, Pak Kuwu nu aya di Dewasari moal hidup selamanya. Siapa yang menggantikan Pak Jokowi? Siapa yang menggantikan Bupati Ciamis adalah kalian. Jadi kalian sekarang belajar di Darussalam itu bukan untuk hidup, untuk manfaatnya bukan untuk zaman sekarang. Mungkin 50 atau 20 tahun ke depan.
yang mungkin nanti tantangannya lebih berat dari zaman sekarang. Sok lamun hidup ayeuna misalnya, duh ngesang. Punten kantara mah di nyenak sorban teh sanes gaya gitu. Paragi nyusut kesang. Nah, namun mulang langsung we diseusuh pun bojo teh panyeuseukeun gitu nya. Mungkin hidup ayeuna nu diajar matematik teu ngarti, diajar IPA teu ngarti, diajar kimia teu ngarti, tong putus asa. Sebab dina hadis ge nu ditungtut lain bisa na, tapi naonna mencari na. Naon cik hadisna? Thalabul ilmi, yang dituntut apanya itu? Mencarinya. Jadi yang wajib itu mencarinya. Mencari ilmu itu hukumnya wajib. Ulah sampai teu asup ka asrama, teu asup ka sakola gara-gara pelajaran matematik. Sieun ku guru matematik keur mah kumisan deui galak misalnya. Misal ieu mah nya, misal. Doa teu terang anu ngajar matematik di dieu. Ai emot beulanya kan Ari abi mah pas bagian bahasa Inggris ke guru teh. Da titah we nalar tiap pertemuan teh 10 vocabulary itu teh nya. Nepi ka teu ka sakola-sakola cicing mah di asrama sarenya. Pas bagian kurang bahasa Inggris jam terakhir mulang. Akhirna dipanggil dik cenah maneh rek sakola keneh di Darussalam. Sakola Pak gitu nya. Deui ka ayeuna tapi alhamdulillah apa we ayam nama komo I love you mah apa eta teh. I love you, I miss you, apa eta pangapaana? Pengalaman. Tadi teh di mana tadi teh? Mulaina tadi teh di mana tadi teh? Ngejelaskeun naon tadi teh? Awalnya tadi ngejelaskeun apa tadi? Thalabul ilmi. Jadi hidup nu ayeuna di Darussalam, kalaupun belajar matematik teu daek bisa, belajar kimia teu daek bisa, tong putus asa. Nanti mengertinya kalau kalian sudah dewasa. Sebab Islam menuntut mencari ilmu. Masalah bisa mengadu awe ka Allah, ya Allah pasian abdi hidayah hayang bisa matematik. Ya Allah pasian abdi hidayah hayang bisa kimia, hayang bisa IPA, hayang bisa bahasa Sunda, bahasa Inggris jeung nu sejena. Wajibnya adalah menuntut ilmu. Abdi kapungkur di Cimerak tiap malam Kemis sok ngaos tajwid. Namina guruna teh Hayati. Bismillahirrahmanirrahim. Kapungkur mah sanes metode Iqra ngaos teh nya, metodena Baghdadi. Bismillah ba sin mim alif lam tasjid jr bis non ba sin jr bis mim alif lam tasjid jr mil bismil gitu. Lam jabar la ha jabar hi bismillahi. Itu mah kapungkur pernah ngaos gitu santri? Pernah? Nah itu metode Baghdadi. Sekarang mah metode Iqra. Metode Iqra mah teu disebutan ngaran huruf hijaiyah na langsung we ko ka ki. Makanya ketika nyebut maca Quran dina Fawatihus Suwar ha mim nun mim itu teu bisaeun. Dibacana naon? A la ma padahal alif lam mim. Da teu diajar metode Baghdadina. Kan metode Baghdadi mah alif lam tasjid jabar al lam jabar la hu ha jabar hu Allahu gitu. Ayeuna mah metode da Baghdadi hurufnya tidak disebutkan walaupun dina Iqra nu genep jilid itu ada babnya khusus yang membaca alif lam mim, nun, shod, ha mim jeung nu sejenna. Anak-anakku yang berbahagia, jadi kalian yang sedang belajar sekarang sebagai generasi Kang Tarmid, generasi Sim Kuring, generasi Bu Yuni, generasi ibu-ibu menuju PPL yang masih muda, anak-anakku sekarang, itu adalah generasi penerus yang manfaatnya akan terasa nanti. Sim Kuring diajar tajwid baheula waktu MI, kaharti keur di Darussalam waktu aliyah. Oh, ieu nu dimaksud mad tabi'i teh kieu horeng. Oh, nu dimaksud mad jaiz munfasil teh ieu. Oh, nu dimaksud mad wajib mutasil teh ieu. Ternyata mengertinya itu setelah kita dewasa. Oleh karena itu anak-anakku yang sekarang belajar, meskipun tidak mengerti jangan putus asa, jangan berhenti belajar, teruslah belajar. Yakin kalian satu saat akan mengerti apa yang dipelajari waktu di SMA Plus Darussalam. Jadi urang sadayana rajaban dina ieu waktos teh ngabuktikeun urang sadayana cinta ka Allah jeung cinta ka Rasulna. Dalam rangka memperingati Isra dan Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi
wasallam. Ketika kita cinta kepada Allah dan Rasulnya, laksanakan perintahnya, jauhi larangannya. Baik itu perintah Allah ataupun perintah Rasulullah, perintah larangan Allah ataupun larangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang tertulis di dalam Al-Quran dan tertulis di dalam Al-Quran di dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kita mengaku cinta kepada Allah, cintailah aku, cintailah Rasulullah, niscaya Allah bakal cinta oge ka urang sadayana. Lamun urang sadaya ngaku cinta ka seseorang, piraku nu dipika cinta ku urang teu cinta ka urang, eta ngaranna bertepuk sebelah tangan. Urang sadayana lamun cinta ka Allah, yakin Allah bakal cinta ka urang. Jadi lamun urang ngaku cinta ka Allah, cintana kudu bener-bener. Cintana nu ulah api-api, ulah nu hoak, ulah nu PHP. Pemberi harapan palsu nya. PHP so teh cek urang dai ka Allah mah teu bisa ditipu nya. Ajeun ayeuna salat ungked-ungkedan siga nu husu padahal teu husu. Allah mah apaleun. Makanya dina hadis qudsi disebutkan bahwa engke dina poenan kiamat itu malaikat menyerahkan satu kitab yang sudah disegel. Kitab itu kitab catatan amal. Jadi malaikat menyerahkan kitab, ya Allah, abdi nyerahkan kitab tos disegel ku malaikat munkar nakir, yakin ieu kitab nu sae. Apa yang terjadi? Di dalam hadis qudsi disebutkan Allah malah menyuruh malaikat, ambil ini kitab, lemparkan yang jauh. Suruh malaikat, ya Allah, ieu kitab teh sadayana amal saya wungkul, tukang tahajud, tukang sholat, tukang zakat, tukang maca Quran, tukang bebersih di kelas mun bagian piket, tara bolos sakola keur sakolana. Cek Allah, bener eta kabeh amalan soleh. Tapi kuring apa eta kabeh amalan dilakukan lain karena neangan ridho kuring, tapi neangan ridho selain kuring. Naon kesimpulanana? Bahwa amal yang baik lamun diniatan lain neangan ridho Allah, eta amalan ku Allah titah dialungkeun ka malaikat, lemparkan sejauh-jauhnya. Naudzubillahi min dzalik. Oleh karena itu niatannya setiap amal urang sadayana niatan milari ridho Allah kade. Tadi hidup angkat ka sakola, bismillahi tawakkaltu 'alallahi la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahi majriha wa mursaha. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Lengkahkeun kaki kanan, lumpat sabab geus jam 7 kurang 1 menit. Hanya bisa keburangan. Niatan. Terus misalnya rek main game, nah boleh main game boleh, tapi ulah main game wae. Karena anu salah mah hayu wae main game. Jang hiburan namun teu naon nya Kang Tarmid gitu. Ngan ulah nepi ka poho, bismillah heula main game teu naon. Buka HP nya, misalnya ieu namakan loba TikTok kuningnya. Wah anu gua geol. Jeung eta teh nu kararitu teh loba nu nongtonna teu ngarti Kang Tarmid nya. Cik anu nu kararitu teh ulah ditonton. Coba tonton TikTok nanu video-video nu halus. Sim kuring orang medsos Kang Tarmid, akun YouTube boga, akun TikTok boga, snack video boga, Hello boga, Twitter boga, FB boga, Instagram boga, lain boga. Sok tangan ngaran Balinda TV nu sim kuring eta. Hanya bari promosi kade di subscribe-nya. Sugan we terkenal siga Atta Halilintar dan artisnya. Atta naon eta teh? Tah halilintarnya. Balinda TV teh abdi carik di Baladewa Indah Kang. Jadi disebatna Balinda nya. Nya seueur. Eta oge diantawisna. Tah ku kituna tadi teh mana mimitina? Abdi masuk kilap kemarin teh leresnya. 5 menit deui. Geus disada. Eta teh Bluetooth siga namanya. Widi kaluhur yuhibbukumullah. Lamun urang sadayana cinta ka Allah, lamun urang sadayana cinta ka Rasul, cinta ka Allah, tuturkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niscaya ku Allah bakal dipikat cinta. Itulah kirang langkungna. Sebab cinta itu bisa menjadi penyemangat.
kapungkur sim kuring nuju cinta ke seseorang misal gitu. Semangat ka sakola teh dah hayang kadeuleu ku si eta nya. Hayang nenyo deui si eta. Da eueuh deui nu panggeulisna ai keur kitu masih eta we bungkul kajian diasong-asong dihuapkeun embung we teu beuki hayang ka si eta. Sabab naon? Cinta itu buta cenah kitu nya. Buta teh maksudna gede diselewegkeun meureun. Maksud cinta buta teh jadi lolong, jadi naon wae nu dibejakeun dipapatahkeun teu ditarima kitu nya. Tong wa kabobogohan keur diajar mah ih bobogohan we da buta nya. Cinta ka Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala jeung Nabi Muhammad sebagai utusanana, urang ngaku cinta ka Allah berarti urang sadayana kudu totalitas. Sagala naon nu diparentah ku Allah laksanakeun, naon nu dilarang ku Allah tinggalkeun, ulah dipilihan. Pemisaurpun guru mah disebutna STMJ. Salat terus, maksiat jalan gitunya. Salat osok, ngobrolkeun batur osok. Salat osok, tapi lamun balik ti masjid make sendal batur geningnya gitu. Teuing di dieu mah tara meureunang nya. Tara tinggal. Cik areureun kikituan teh jang euy duh aya ampun teh. Ti asramana mah teu make sena eta teh ceuk eta teh. Balik ti masjid senana anyar. Peda cek ustad ambil yang baik tinggalkan. Lain kitu ngamalkeunan atuh ceuk aing masalah. Ai eta mah maling we jeung sarua. Aya senana mah jadi alus. Ngan carana salah kan dina ilmu fikih aya haram li dzatihi, aya haram li sababi. Itu. Aya halal li dzatihi, aya halal li ghairihi. Jadi aya nu haram, aya nu halal tapi bisa jadi haram ku sabab carana. Wih di kaluhur. Tadi tadi mana mintinana? Jadi cinta ka Allah, cinta ka Rasulna, laksanakeun parentah Allah, jauhan laranganana, laksanakeun parentah Rasulullah, jauhan cegahanana. Niscaya Allah bakal yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah bakal mika cinta, mika nyaah ka urang sadayana, naon wae kasalahan urang sadayana, Allah bakal ngahampura sabab urang sadayana nuturkeun kana parentah Allah, nuturkeun parentah Rasul, ningkahan cegahan Allah jeung ninggalkeun cegahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Papan ari dosa mah kudu ku tobat, pan aya tobat teh diparentahkeun ku Allah jeung Rasulna. Jadi lamun orang taat ke Allah jeung Rasulna berarti ngalaksanakeun naon nu dititah jeung dilarang. Lamun orang sadayana kitu bakal dipika cinta, sagala dosa orang bakal dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun orang ayeuna hidup geus 43 tahun ka sim kuring, yakin lamun dicatat dina buku rapot lolobana tinta merah loba dosa nu dilakukeun. Mun hidup macan pati loba dosa, da hidupna ge kakarek 12 18 tahun nya. Asim kuring mah geus kolot abdi mah berarti geus loba dosa. Tah insya Allah lamun sim kuring loba taat ka Allah jeung Rasulna, nyingkahan naon nu dicegah ku Allah, naon nu dicegah ku Rasulullah, yakin ku Allah bakal yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah bakal ngahampura. Sok emutnya ayeuna ku Bu Yuni misalna dikawit dewasa deui ka ayeuna kira-kira amal soleh nu mana nu geus ditarima. Lamun urang salat kira-kira salat urang ditarima henteu. Da teu eueuh nu apal kade. Sok salat urang nu khusyuk ditarima ku Allah, aya nu apal yen salat urang ditarima? Aya. Teu aya kecuali Allah. Da Allah teu pernah nurunkeun misalna tos salat Allahu Akbar geblug stempel salatmu diterima. Teu aya. Atawa urang ngadoa ya Allah abdi hayang mobil geblug Avanza, teu aya. Kira-kira dosa ibadah urang nu mana nu geus ditarima, da urang teu apal nu ditarima ku Allah. Kira-kira dosa urang geus sabaraha, sabaraha kali nyumputkeun sendal batur, geus sabaraha kali pasea jeung tatangga, geus sabaraha kali ngabohong ka guru, api-api gering kunaon teu sakola, nyeri lamut pa guru, padahal teu nyeri lamut ieu eta teh. Di asrama molor we nu aya nyumput nya. Kira-kira na dosa urang sadayana geus sabaraha kali
kasayan urang geus sabaraha kali sabab amal ibadah nu bakal ditarima ku Allah ngan ukur amal ibadah anu soleh nu ditarima ku Allah amal ibadah anu sae nu berlandaskan mencari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Ali Imran ayat 31. Apunten eta mah namihan ku kituna dina momen nu penting ieu khususna simkuring silaturahim ayo urang sasarengan ningkatkeun amaliyah ibadah urang sadaya ka Allah subhanahu wa ta'ala. Hayu urang cinta urang sadayana buktikeun ka Allah sareng Rasulna ngalangkungan amaliyah ibadah anu sae dilandasi milari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Apunten bila aya kalepatan nu leresna ti Allah lepatna tina kabodohan simkuring urang tutup ieu pangaosan ku ngaoskeun hamdalah sareng doa kifarat majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Rabbi yassir wa'in ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.